nahan kahayang, masya Allah karim. Sahawat-sahawat jeung kahayang-kahayang telah jadi dunia iya mualila tahan kurang ke di akhirat. Lain teka beli mobil mewah teh kabeli tahan. Lain teka beli baju bagus teh kabeli tahan. Lain teka beli awewe nu mana ge tapi kabeli ditahan. Di restoran mana ku aing didatangan bisa aya tapi ditahan. Nah, nahan eta horenganan bakal ngajadikeun. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين الآية. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatidz para tokoh masyarakat bil khusus di tengah-tengah orang aya Kiai Sepuh Kiai Haji Udin Ticaringin oge Kiai Haji Wahab Sepuh Kiai Haji Abdul Hamid Kiai Haji Amir Umar Bakri Kiai-kiai anu salesna anu kusim kuring teu disebatkeun namina sami-sami anu kusim kuring dimulyakeun tur mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oge ka Kiai Haji Nurjaya sebagai Kiai Tripungsi Tripungsi teh artinya mempunyai tiga fungsi. Hiji Kiai Besar
pesantren, kedua kiai di kalangan hewan. Oke, termasuk kiai pengatur-pengatur acara. Lu teu pernah ngatur. Teu kagantun deui kiai anu candak simkuring. Kiai anu geus tenar di solear. Lain eta kiai pepen. Mudah-mudahan ulaya buntutan, amin. Bila khusus pisan keluarga duka keluarga almarhum almakfurlah guru simkuring sekaligus rere jagan simkuring yakni Kiai Haji Didi. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah wengi ieu urang kempel di dieu khusus nasim kuring umumna urang sadayana dina raraga tahlil tahmid ngabesuk ka almarhum nu geus aya di alam barzakh. Kusim kuring ditaros umurna sabaraha almarhum teh? Ternyata anum keneh kakarat 60. Lamun nyaho kitu mah ojol jeung ieu. Ya. Maksud laika Abah Haji Didi mah aya manfaatna hoop biasa. Dari si ieu bae pang. Lamun tadi lah bisa mah kitu tadi tukar-tuker lah. Mendingan tuker wani norog 1 miliar. Miliar wani kula menorob. Ya Allah ya Rabb. Kulantaran meureun umur mah lain ku sebab gering, lain ku sebab susah, lain ku sebab corona. Tapi ku sebab ajal atuh teu bisa dipungkir. Cunuk karena waktu ninggan karena mangsa, moal ngaluihan sajengkal, moal ngurangan sajengkal. Pas waktu nak, maka urang kumpul di dieteh sing kaelingan ku anjeunna bahwa maot teh horeng aja. Kulantaran maut ajal atuh teu bisa dibeli hayang panjang umur ku dunya teu bisa. Mun bisa meureun paharto ibutin jajana mah sugih lain cara Kinurjaya. Kinurjaya mah okos we ngiring-ngiring kebo. Padahal mah kebo batur. Sugih Pak Harto mah tapi paeh komo RT mah koit selain paeh deui. Tapi nutisieun kana paeh mah santri. Santri mah teu sieun deun ka paeh. Malah rada ngarep-ngarep nyana. Rada ngarep-ngarep paeh.
Ah, jelek kiai mah bohong. Kulantaran santri mah boga keyakinan saenggeus paeh teh bakal senang, bakal nikmat, bakal ngeunah di jero kubur teh. Atuh di arep-arep paeh. Ai bangsa kos kieu mah ye. Ditawaran ge ye Bang Haji kuari lamun paeh daek. Mbuh. Geus kajen atuh hirup bae terus batur parareh ge hirup bae daek. Tepuguh kan. Paeh mbuh hirup mbuh. Yeulah jelema teu boga wawasan. Teu boga tujuan. Ai santri mah kiai boga wawasan jeung tujuan eueuh kasieun. Kasih Abah Haji Didi teh waktu hirupna siga biasa bae hartina berani kamaot teu berani henteu kos urang bae ki tapi barang nyana geus maot mah nyana bebe Kinur Jaya, orang ngeunaheun pae. Hayu sia gerak ka dia tuh. Cak Kinur Jaya ulah ka kula cenah tu itu situ bae ladang. Ngeunaheun geus maot eta. Komo para mursalin, para anbiya, para syuhada, para salihin, para aulia-aulia Allah dina Al-Qur'an geus dijelaskeun teu maot bal ahyaun hirup para aulia Allah walakin la tasy'urun ngan aranjeun teu ngarti jeung teu nyaho. Kanyahoana nangeunaheun di alam kubur teh ku para wali deui. Ja para wali malamun tahlil teh nu dihadiahanana hadir. Mun zarah ka kubur asal dihadiahan hadir. Biasa ngobrol. Sige lamun zarah ngobrol. Sarua jana ge jeung kuntilanak. Wali atuh ngahiji nyambung jeung wali deui. Solihin ngahiji jeung nyambung jeung para solihin deui. Atuh kuntilanak ge jeung kuntilanak deui nyambung. Ngahiji. Entak lamun nyana zarah kula mah tilok milu. Embung aing mah. Nu hadiahna sa nyana teu hayang aing. Ya Allah, ya Rob. Jadi yakin atuh horeng hirup di dunia teh sakeudeuh. Hirup di dunia teh lah ngan sakiceuk. Sakumaha nu geus dijelaskeun bahwa nagri teh aya dua, hiji nagri dunia, dua nagri akhirat. Nagri dunia fana, rusak, semu jeung lalagaan heureuyna. Nagri anu hiji deui nagri anu bako, iya. Ni negeri nu kekal tetep jeung abadi dibandingkan dunia jeung akhirat atuh dunia mah eueuh sabakatul hiber-hiber acan. Ja Al-Qur'an geus ngajelaskeun walal akhiratu khairul laka minal ula. Yakin akhirat eta leuwih bagus
akibatan dunia. Geus atuh urang wari kudu sibuk jang mengejar alam nu bako anu kekal. Kasibukan urang sapopoe teh ku wari yeuh tanya ka diri urang. Lobaan sibuk urusan dunia, apakah lobaan sibuk urusan akhirat? Teu kudu kukula dijelaskeun urang bae masing-masing. Urang bae masing-masing awak. Aisyah sih sebenarnya lobaan sibuk urusan dunia, apa lobaan sibuk urusan akhirat? Urang tananya ka diri. Mantap. Dunia lupang indah-indah na hirup, lupang indah-indah nama santri. Sebab santri mah bisa nyengserikeun awak sorangan, bisa nyengcerikan awak sorangan. Numantak loba guyon ge santri mah loba guyon, lantaran santri mah bisa nyengcerikan awak sorangan, bisa nyengserikeun awak sorangan, jeung bisa seserian sorangan. Eta santri eta. Indahna jadi santri. Nikmatna jadi santri. Numantak encan sah jelema jadi santri, belah dituna jadi kiai, belah dituna jadi abuya, lamun encan bisa seserian sorangan. Lamun geus bisa seserian sorangan, eta kakarak santri asli, kiai asli. Entek ulah kaget lamun Haji Pendi seserian. Nyana osok seserian sorangan. Sarua cerik sorangan, seri sorangan. Asal kurang obat, seserian sorangan. Ya gitu mantap diajak kadir tadi ngadahar obat heula. Obat penenang. Mentek janda ieu ka deuleuna kos nu sehat padahal mah masyaallah. Tuh ya. Santri mah bisa seserian yang serikeun sorangan. Lamun geus bisa seri yang serikeun sorangan, hebat. Santri mah ka masjid, tuluy kaluar ti masjid, dulu-dulu nyana. Senal ka mana? Eueuh, sakira aya ge ieu sendal kulit mantap. Ya Allah. Mulai kulitna dipake. Beunang salengkah dua lengkah. Nyana ngahan. Jih. Tolol aing. Bolon aing. Aing sendal aing jepit ku daun balik make sendal kulit. Jih, nyana ge seserian sorangan kan. Goblok ieu aing. Teu jadilah. Eta kan santri bener. Santri bener, aing sieu mah kan terus heurina. Nah, bedana santri jeung sieu eta kos kitu. Malah mah bebeja ka babaturanna. Eueuh sendal aing nu jepit aya ieu. Muantap. Eta bari seserian, pan jahanam di babau ku nyana eta. Tuh, santri. Bisa yang serikeun awak sorang. Ketika santri wauh jeung hiji awewe dideketan ku manehanna, geus jelas awewena bogoheun ja santri maka rasep. Nu kasep. Toel kumanehanana, wajarlah ya aya hijab. Make baju di toel kumanehanana. Terus noel deui kan awewena. Mulai cek jana jih. Aing kos nu teu ngaji bae goblok meureun awak aing. Masya Allah. Pan aing mah ngaji, kieu bae kieu kieu bae ge. Atuh kunaon aing noel nyana noel ku aing diteruskeun wae teu beres mah. Neng hampura nya neng ya. Lantaran akak-akak mah kieu-kieu ge santri, ieu teh pan urang cang nikah, kos kieu teh haram, Neng. Geus hampura nya Neng ya, Neng balik ka ditu. Haju,
kakak mah deka pondok deh bang. Masya Allah cakene iya awak ingku tolol-tolol teh yang seserian sorangan ya nah. Tak eta kan santri bener tak coba sih ya. Ayo coba boro-boro nutu deken ya kadis ya kadil yeah, goblok aing geus beak kadil-kadil tu melet sia. Jadi pelet jadi daekeun jadi paksa. Kan eta kan ngaranna teu eling. Tuh, bedana santri. Masyaallah, indahna jadi santri. Mantep bisa yang serikeun sorangan, bisa yang cerikeun sorangan. Eta gambaran-gambaran anu rendah. Belah dituna tengah peting nyana tafakur. Ulah kang ngomong sih bejalin santri. Ima kerja di tak jeung santri bego. Atuh ima jeung santri ye. Ya Allah, sia ge diajak wae supaya jadi santri. Merenung tengah peting teh masya Allah santri mah langsung renungan anakku naon batur geus karawin aing-aing encang jasi awak teh jore-jore teuing kulaon atuh nanya ka situ teu daekeun awak sia teh tuh kan ceuriknya teh tapi kembali deui geus aya di lauhil mahfuz tuh kan indah bae santri mah. Yo. Moal datang ka teu kawin ka jeung ku kumaha. Geus, aing mah nungguan takdir. Eta indahna jadi santri. Eueuh bae sedih eueuh. Tah. Kejadian maut sigana sarerdih teh. Padahal ketika ingat wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala eueuh sedih geus aya aturan Allah tah nikmat jadi santri teh kos kitu coba lamun teh jadi santri ka imah aya nu menta cai teu bisa ditanya diajak ku dulur-dulurna kunaon ieu 20 poe ke tukang iya pamajikanana maot ayo warican bisa ditanya masantren teu eta tadi henteu cekeun masyaallah akibat teu masantren kos kitu santri pamajikanana maot jaha sejuta ganti aya teu tenang santri riweuh nya nama dek nu jangkung dek nu pendek dek nu bede pokona dek nu kunyin aya batak tenang kadeuleula siga nu sedih teu aya santri sebabna kembali ka sang khaliq masyaallah boro-boro sagede santri sagede ustad sagede kiai jelema nu sok biasa ngaji bae ge asal ngaji bae kadeuleuna siga nu sedih teu aya ka dituna asal geus beres kembali ka Allah nikmat ngeuna tilok merontak ngahayang-hayang di luar aturan Allah tarai sakumaha kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam hiji rasul hiji nabi anu moal aya tandingna datang ka kiamat gagah aya di Kanjeng Nabi Sulaiman sugih aya di Kanjeng Nabi Sulaiman pinter da puguh nabi saha tandingna moal aya bisa ngobrol teh lain jeung manusia bae jeung hewan bisa ngobrol jeung tatangkalan bisa ngobrol jeung angin bisa ngobrol jeung setan bisa ngobrol. Ini kehebatan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Begitu datang waktu lebaran, Kanjeng Nabi Sulaiman ngobrol jeung beo. Begitu ngobrol, cak manuk beo teh dunungan. Ieu teh pan lebaran. Aya naon emang?
kula rindu jasa ka dulur-dulur kula nu di jauh. Minta izin be hayang mudik. Mudik ge boleh. Pulang kampung. Hebat presiden urang mah. Atuh mudik teu meunang pulang kampung boleh. Seperti eta lah. Udah sok seuri sia atuh. Tah. Oh, cek Kanjeng Nabi Sulaiman sabaraha poe eta ka ditu ka lembur sabulan abdi di perjalanan. Jadi lamun bolak-balik 2 bulan. Oh, cek Kanjeng Nabi Sulaiman geus atuh ku ari mah diberet 3 bulan. Balik sabulan, jang kadi sabulan, jang diimah sabulan. Alhamdulillah, cak beo. Nuhun dudungan, abdi pamit. Balik. Hiji manuk anu istimewa beo teh. Gede teh sabaraha, tapi mahal hargana. Iya beo. Mentak di Turki mah, di Turki. Jadi kahereuan manuk beo teh. Ku hiji wali, hiji mangsa seorang wali mawa manuk beo ke pasar dijual lantaran bisa jasa ngomong nata manuk beo teh datang ka dijual 1000 dinar uang emas. Masya Allah, bayar isuk nanya na mawa kalkum, mawa koto kalkum ka pasar hayang lakuna 1000 dinar di sarua bae. Nu kamari meuli beo teh ka dieu. Euh teu beuli mah. Eta naon kalkum? Atuh kalkum mah teu hayang aing kudu 1000. Pan leuwih gede ti beo. Leuwih gede, leuwih bagus kalkum mah. Sorana ge atuh pan hebat. Masa sih murah? Apeh jelema embung ka kalkum mah. Hayang ge beo. Korenganan loba kabisa beo Inur Jaya gesaki ge lain beo bebeoan doang lumayan kan nyana ai maling buntut-buntut bae mah bisa tuh kan tuh ari sieu mah kalkum atuh deuk sanu meuli coba aya atuh kan boro-boro dijual dibikin ge ka urang Cisoka, cak urang Cisoka teu hanai aing mah. Teu hayang. Boh, aing kalkum kos kitu ieu. Di jerona aya makna tersendiri. Manuk aya nu leutik mahal, beo mahal. Tapi aya nu gede. Manuk-manuk jeung hayam-hayam nu teu bermakna mah murah. Eta keur carita ukuran dunia. Cerita ukuran akhirat ge sarua bae. Kitulah teangan makna-makna supaya diri urang tea mahal. Tarolah urusan dunia mah gampang. Mahal teh menurut Allah. Mahal teh menurut Nabi Allah. Mahal teh menurut kekasih-kekasih Allah. Eta tah ngamahalkeun makna moal bisa di sakolaan tama dunia kabeh ge ngamahalkeun makna sugan kuari aya di pendidikan perwira datang ka jadi jenderal ya brigadir jenderal letnan jenderal mayor jenderal makna dunia tama kabeh makna nu di jero nama moal bisa diraih kecuali ibtida-ibtidana di pondok pesantren kadeuleuna hina kadeuleuna di bawah sederhana mun dipandang ku mata nu ieu tapi lamun dipandang ku mata nu ieu masya Allah eta santri-santri teh ternyata pengisi-pengisi surga sieu mah kalkum sieu mah. Ya, aduh. Hayang ka surga teh kalkum hese. Hese kajeun kukuah. Ya Allah.
kacaritakeun manuk beot teh mudik. Wah, datang ka imah teh atuh dibagiakeun ka lemburna ku dulur-dulurna jeung rekan-rekan berikut tetangga-tetanggana. Terasa sakeudeung sabulan teh lantaran loba kanikmatan jeung kaindahan-kaindahan. Hirup urang teh kitu lamun urang nikmat contohna urang jadi panganten sapeuting asa samenit. Tapi lamun urang nyeri huntu bah, sapeuting sakumaha 10 taun. Nyeri huntu mangalayan eueuh pan. Dilok aya nu ngalayan ka mana nyeri huntu. Tah ieu. Ya. Gering pang jore-jorena nyeri huntu. Eta sabulan sakeudeung lantaran kanikmatan-kanikmatan kapanggih jeung dulur, kapanggih jeung rekan, kapanggih jeung tatangga. Senda gurau, nikmat sabulan teh teu karasa. Geus datang deui ka waktu balik. Duh, cak beos sakeudeung amat. Yeah. Nyana hayang mawa oleh-oleh jang raja. Naon nu paling dipake karesep sedengkeun di kerajaan manungaran dahareun inumeun pake geus teh kudu dicaritakeun. Naon isi oleh-oleh aya ta nu boga beo ieu aya hiji cai ngaranna cai kahuripan lamun diinum ku saha bae ieu bakalna moal paeh-paeh. Tah cak beo iya mantep ya jang oleh-oleh raja mah ieu. Hey geus langsung diasupkeun kana botol litik haju ditalikeun kana jangjangna. Beo pamit, selamat tinggal saudara rekan ahli-ahli, kula endek berangkat di ka istana untuk melaksanakan tugas sebagai satpam. Satpam beo teh berangkat. Kangjeng Nabi Sulaiman geus kieu bae, beo can datang ya. Geus datang ka waktu datang, lamun eueuh poe ieu waing disusul melalui angin yang melalui setan-setan. Beu perangkat Kangjeng Nabi Sulaiman ya setan, ya jin, ya angin. Teu kebel datang beo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, maneh beo muhun duan raja. Ditanya kumaha kaayaan diri itu, cerita beo bahagia luar biasa. Terakhir cek beo, kula teu boga oleh-oleh naon, jasagala aya di dieu mah ngan ieu be boga oleh-oleh teh cai kahuripan. Cek Kanjeng Nabi Sulaiman, ieu fungsina lamun diinum ku tuan raja teh ieu moal paeh-paeh panjang umur. Datang ke hampir kiamat. Nah, mantep cek Kanjeng Nabi Sulaiman. Yes, terima. Tapi Kanjeng Nabi Sulaiman kan ngayakeun musyawarah. Di Indonesia kan aya permusyawaratan. Bacakan musyawarah, Pancasila. Rakyat. Gegeran atuh rakyat-rakyat. Sia geus kolot kudu nyaho. Bodoh di bawa-bawa bae. Teguarikan ieker dirancang undang-undang melalui permusyawaratan-permusyawaratan wakil-wakil urang di berbagai praksi geus ngaluarkeun. Geus ngaluarkeun ide-ide. Tinggal menunggu setuju apa henteu ketuhanan yang maha esa. Esa. Guru aing orang Jogja baheula. Satu, ketuhanan yang maha esa. Orang Jogja mah teu bisa esa, esa aja. Tah. Ya. Ieu deuk diganti rancangan undang-undang teh. Mangga bae. Deuk diganti ge tetep bae. Negara sakilang rancangan undang-undang diganti, urang mah kitab dan tetep Al-Qur'anul Kari. Rukun wuduna tetap bermazhab Imam Syafi'i. Rukun sholatna terus, puasana dan lain sebagainya. Apakah riweh? Henteu.
sebab daun santri mah digaji henteu. Teu digaji. Jeung teu hayang jadi nanaon. Hiji be santri mah embung jadi nanaon hayang ge jadi ahli Allah. Ya Allah. Emang sih ieu. Kalkum mah bae loba ka hayangnya nama. Santri mah teu hayang, suka jadi guru teu hayang, jiga jadi muid teu hayang. Suka jadi DPR embung dipaksakeun ge teu boga ijazah. Teu hayang geus santri hiji be hayang jadi ahli Allah. Beurikak bulu aing ngadengena ge. Kos bener teh kitu tah. Dah hebat dah santri. Masyaallah. Guys, ulah nyaritakeun urusan negara teh mah aya nu ngageugeuh. Sabodo maranehanna kege karasa ku urang kabehan. Di mana diganti? Ya pasti orang ge atuh. Ih, si masuk aja narembel bae. Ih, kos jagoan bae sia. Keheula. Moal aya rubat ribut di Indonesia mah. Bhinneka Tunggal Ika, NKRI. Bae mantep. Guys, ulah pikiran kos kitu maksudna. Kaesa kedeng deui. Ieu mah urang wae nyaritakeun teh. Kajeng Nabi Sulaiman musyawarah jeung manusa nu aya di istana, jeung jin nu aya di istana, jeung hewan-hewan anu aya di lingkungan istana. Kumaha ieu beo mawa oleh-oleh cai kahuripan lamun diinum ieu kaula panjang umur mendekati kana kiamat. Kumaha kira-kira? Wow, manusa kabeh satuju. Jin satuju, hewan-hewan satuju kabeh. Sebab tuan raja maharaja, inter aya di tuan, adil aya di tuan, segala rupa aya di tuan. Geus kami mah satuju panjang umur. Kabeh satuju ngan aya manuk kokok bluk. Di dieu manuk kokok bluk naon? Sarua. Manuk kokok bluk. Paingan banget da kos kokok bluk. Ieu rajana ye. Cak panu kokok beluk. Ke tuan raja heula. Manusa kabeh satuju, jin satuju, hewan-hewan satuju. Ulama ye teu nyebutkeun teh satuju, besi kula dibrendel ye cara di MPR kamari. Cara di pusat dibrendel datang ka kuari teh direnggenkeun. Apa bahasana direnggenkeun nya? Urang dieu teh mangaranna. Direnggenkeun heula ulah dilanjut teu lanang. Oh. Tapi kieu cek panu kokok beluk tuan raja, milu beh le jeung kula yuk. Ka mana? Hayu milu. Diajak ke hiji tangkal kayu gede aya gowok leudinya. Tah. Ieu aki-aki nu aya di gowok gede babaturangna ngan kula doang nyana ieu geus teu daya teu upaya geus sabaraha ratus taun meureun nyana gara-gara nginum cai kahuripan kuari jadi ieu teu bisa ka mana-mana baturan geus paraeh kabeh nyana tinggal kicep kicep bae kita tuan dae kitu hayang ai cak Kanjeng Nabi Sulaiman nah tuan ge lamun nginum eta bakal kos kieu heh mung cek Kanjeng Nabi Sulaiman mung langis kos eda dipusawarahkan deui dipusawarahkeun di MPR kumaha rancangan undang-undang salah aing kumaha urusanana cai kahuripan tetap cek manusia jin dan hewan inum tuan datang ke mana sebab kekuatanana lantaran tuan mah adil didinya malaikat Jibril turun langsung ditepak ku malaikat Jibril bisa diinum plek bepes jeh cek ingin usul saya numpak-numpak Jibril oh hampura Jibril suganti si Pepen dibunuh gua ingat si kalkum itu mana naonan itu akhirnya ulahan ku malaikat Jibril cek Kanjeng Nabi Sulaiman emang ulah panjang umur Masya Allah cek malaikat Jibril bisa baik aja tanpa nginum si kahuripan menta ka Gusti Allah ja Allah magdedeun jeung nyaeun tetapi na naon hartina panjang umur
ai bakal okos anu digowok mah. Ih jaheun ya. Cek Kanjeng Nabi Sulaiman geus atuh henteu lah. Nah, ieu Kanjeng Nabi Sulaiman bae ge endek dipanjangkeun umur melalui permusyawarahan ditepak ku malaikat Jibril. Ulah. Ieu ge sarua, si ieu ge pan hayang panjang umur. Urang doakeun yuk, mudah-mudahan. Amin. Endek naon deui atuh hirup di dunia? Endek naon deui? Jasana jan kawin deui, jakadeuleuna doang gagah ge. Buktina si itu nangis merengut bae. Salah aing cekna ye, milih si eta. Ngatukalkum ngaranana. Tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata horegaran cek Kanjeng Nabi Sulaiman ulah hayang panjang umur, ulah hayang pendek umur, urang pasrah bae ka Gusti Allah kumaha ajal bae. Nu penting salila hirup urang ibadah ka Gusti Allah, sebab Allah janji ketika urang jadi kekasih Allah, Allah geus nyadiakeun sorga. Ketika urang jadi hamba Allah anu maksiat, bahkan urang teh jadi hamba iblis, bakal disadiakeun ku Gusti Allah neraka. Pintu surga nu kahiji di luhur lawangna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pintu nomor kahiji eta. Wow, masya Allah. Diperuntukkan jang saha eta pintu hek nomor hiji. Eta mah jang anbiya wal mursalin was syuhada was sholihin. Khusus eueuh jalan bangsa kalkum asup ka dinya. Teu bisa. Khusus pintu surga nomor kedua, babul musallin, lawang paranti jelema-jelema nu salat, cuman salatna bikamali salat, dengan mengerjakan salat anu sempurna zahiron wa batinna. Zahirna sesuai jeung syariat, syarat rukunna, batinna ketika salat bener-bener tawadu ka Gusti Allah, teu iget ka sisi ka gigir. Geus disadiakeun babna khusus babul musolli. Tinggal ragap bae aing asup moal ka kalawang eta. Asup ta moal ye aing ka lawang eta. Atuh tinggal kurang bae dikira-kira. Salat ai urang kos kumaha? Salat anu bakal asup ka dinya bae khusus salatna anu ketika Allahu Akbar geus teu inget kana naon. Inget ka Allah bae 4 rakaat teh inget ka Allah bae. Maghrib 3 rakaat inget ka Allah. Isya 4 rakaat inget ka Allah bae, salila salat subuh 2 rakaat inget ka Allah bae. Tah bakalna asupna kalawang eta. Eueuh harepan sih. Geus 180 derajat eueuh harepan. Atuh jaraba salat kakarek Allahu Akbar, karung goni nu kadeuleu. Karung ayam nu kadeuleu. Ah, berbagai karung. Aing keur teu salat, poho ka karung aing keur salat inget. Iyalah, jelema nu salat bakal disiksa ku salat. Normal. Babul musallin ya Allah. Siapa hasud meureun nya? Nomor katilu babul muzakki, lawang paranti jelema-jelema nu ngazakat. Anu ngazakatna jeung anu sodakohna bi thayyibi anfusihim, kalawan bersih hatena ikhlas. Zakatna ikhlas, sodakohna ikhlas, bebereanana ikhlas, bakal dihususkan lawangna babul muzakki. Nah, iya. Urang ketikan kitu naon ngaranana panen
menang saton minimal geus dipersiapkeun jang zakatna komaha jeung leuwih maka ditu wah geus disiap-siap urang dagang kitu keneh ngisob ieu teh siapkeun zakat segala rupa urang boga kaleuwihan siap-siapkeun ku urang jang fakir miskin jang fuqara masakin jang yatim-yatim piatu. Nah ieu khusus bakal nalawangna lawang muzakir. Sigis uhar pandai bae. Can pernah kadenge di lemburna nyana ngazakat. Can pernah we kadenge malah zakat nu batur dicokotan. Geus uhar pandai uhar. Eueuh we geus. Allah garing. Masyaallah. Nomor katilu le surga teh babul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Jang anu al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna anil munkar. Anu selalu ditahan kana kahadean, ngalarang kana kamunkaran-kamunkaran. Pokona anu di dunyana amar ma'ruf nahi munkar tanpa pamrih. Di mana bae iraha bae? Resikona disiapkeun ku mana? Tembak sekalipun, penjara sekalipun, dipiceun sekalipun. Pokona aing mah neangan kariduan Gusti melalui amar ma'ruf nahi munkar disiapkeun ku Gusti Allah lawangna babul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Luar pandai encan boga lawangnya nya nah, urang makan rada deureus teh aya saeutik-saeutik bae mah saeutik aya lah pokona bae sieun mah eueuh suah masa kali tika hiji datang ka kaopat can aya bau-bau asana kana itu wa kan hiji deui. Tah ya, ya Allah ya Rabb. Lawang selanjutnya ieu adalah lawang anu babun nahyi anis syahawat. Bab atawa lawang nahan kahayang. Ieu mah hese. Wah, hese jasa. Nahan kahayang, masya Allah karim. Syahwat-syahwat jeung kahayang-kahayang telah jadi dunia iya mualila tahan kurang ke di akhirat. Lain teu kabeli mobil mewah teh kabeli tahan. Lain teu kabeli baju bagus teh kabeli tahan. Lain teu kabeli awewe nu mana ge. Tapi kabeli ditahan. Dek restoran mana ku aing didatangan bisa aya tapi ditahan. Nahan eta horenganan bakal ngajadikeun cukang lantaran lawangna khusus ge di akhirat. Babun nahi anis syahwat. Ya Allah ya Rabbi. Encan kabagian lawang keneh bae. Kinur jage kiceup-kiceup mana ya aing? Mana ya? Keur ngintip pecan aya. Encan aya. Tu Kinur Jaya encan komo sia. Oh, jauh jasa sama tu. Tu ieu kiai encan aya komo eta. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim. Ieu pang hese-hese na. Urang titah ieu teh belajar nahan nafsu. Masya Allah salila hirup. Mal bisa urang nahan nafsu. Lamun henteu dilalanyahan heula. Cara ngalalanyahan nahan nafsu. Pondok pesantren. Tadi pondok pesantren teh jang ngalalanyahan nahan nafsu. Boro-boro eukeur teu boga keur bogana ge henteu kokomoan. Ita mahalna jadi santri teh. Mahal jadi santri teh lantaran lain sakadar bisa ngaji. Ai sakadar bisa ngaji mah gampang. Maca Quran, timimiti, ngejah, nyambungkeun. Terus makharijul hurufna jeung lagamna gampang. Ngalaksanakeunana nu dibaca nu hese. Kitab deuk kitab laon garan-garan geus diaji mah. Sepinah, takrib, riad, truf, fatul muin. Pebleh dituna kitab-kitab juara anggotan. Bisa dibaca. Tapi nahan nafsu nanu hese. Ya Allah. Ya Rabb.
numantak laluhur ge Ki Asnawi Carini, Syekh Abdul Karim, Ki Abdul Halim, kabelah dina guru urang Abah Ucu ngajina sarua patul mungina kitu-kitu kene. Tapi kadeuleuna kesederhanaanna. Lain teu kabeulieun nya mobil teh, lain teu kabeulieun nya baju bagus teh. Jang naon atuh ja bakal ditinggalkeun tah boga pikiran kitu. Yeuh hese teh tah boga pikiran kos kitu tah. Ya Allah ya Rabb. Abuya Cidahu tilu ka wawana di baheula teh urang ka ditu teh memandang manehanna teh keur salat teh, ka ditu teh keur ngaji keur salat. Nah atuh manehanna teh teu bisaeun cara batur, bisaeun tapi deuk naon lah. Naha nafsu. Hayu sieu mah lain naha nafsu sieu mah. Eueuh. Jadi eueuh, lain eueuh nafsuan, eueuh. Hayang mobil bagus cek kana lah atuh kajeun kuku mah ge bisa. Eueuh. Hayang dahar ngeunah lah kuku mah bisa. Eueuh. Eueuh, eueuh jang meulina. Beda terusnya naha nafsu. Masya Allah Karim. Nah ieu urang belajar nahan nafsu nu hese teh nu mantak. Karasa hese lah teh ketika urang terjun cik aing coba jaho coba yeuh ngalawan nafsu ka karasa selehna ka nyahoan ku diri sorangan. Nu mantak Allah ngutus nabi. Nu mantak Allah ngutus para syuhada. Nu mantak Allah ngutus para aulia Allah. Belah dieuna Allah ngutus para kiai. Ndek naon ieu? Jang menggali sesuatu anu aya di diri-diri manusia. Ite aya harta anu terpendam di diri manusia anu lamun teu digali bakal nyelonong tuh kafir. Mun teu digali bakal bablas tuh munafik. Mun teu digali bakal nyelonong terus tuh para jenderal anu kebablasan. Lamun teu digali bakal bahaya tuh para polisi-polisi anu teu mawas diri. Lamun teu digali tuh DPR anu henteu digali dirina bakal bahaya kabeh ge. Boro-boro eta DPR, polisi, TNI, pemerintah, kiai ge nu teu ngagali dirina mah pagon. Kalau bomong sia. Engker serius ya. Tuh. Dah, ya. Allah ngutus setiap saat wali-wali Allah. Allah ngutus setiap saat para ulama-ulama. Jang naon eta? Menggali dirina, menggali harta-harta anu terpendam di masyarakat. Mantak kiai eta aya dua fungsina, hiji menggali diri sorangan, kedua menggali masyarakat. Makin hebat menggali diri, makin hebat engke bakal menggali masyarakat. Sanajan dihenteu-henteu ge kitu bae teh bae kiai mah sebab utusan Allah. Ketika kiai geus bisa menggali diri, kapanggih oh jaheuh nafsu teh seakan wujud bisa disingkirkeun nafsu teh. Si ieu nafsul amarah atau bisu, ieu teh nafsul kamilah bisa kanyahoan bakalna lantaran geus digali. Ketika digali maka manehanana panceng ka Gusti Allah. Mantep. Geus dina mantepna nyana bakal ka bawah masyarakat teh kamantepan ku kamantepan dirina. Aya kiai anu keur ngiayina hebat, mantep, ditaluturkeun. Nu nanya rukun wudu, rukun salat, puasa, haji jeung sajabana. Beladirna kiai teh jadi DPR. Aya tah, di kitu teh mah di Lampung. Di dieu mah eueuh kiai anu kokomoan jadi DPR paling jadi MUI. MUI ge teh geus semi-semi kiai teh ge. Tah kacaritakeun waktu kerja di kiai mah hebat eta manehanna baharang kuari jadi DPR hebat tetap hebat tetapi kahebatanana teh kuari geus bisa dibohongan ku sorangan nu tatadina digali diri sehingga dikiaikeun ku batur kuari dikiaikeun teh ngan sungut doang di jero kalbu na para masyarakat teu nyaikeun asli nama
Lantaran naon? Lantaran eta teh tadi penggalianana geus katutupan. Gus Dur dongeng aya kiai jadi DPR, haju berjamaah salat. Nu berjamaah na aya TNI, atuh karena kiai, polisi, hakim, jeung murid-muridna. Nyana kan imam. Bisaan we Gus Dur ieu ngaranna. Almarhum almagfurlah. Begitu nyana jadi imam tegep. Terus ruku menang dua rakaat. Aya kadenge suara tit. Bom. Hitu. Masya Allah. Terus we salat. Beres salat kan lain wiridan nyana. Nyana nanya, siapa tadi yang kentut? Siapa di antara makmum yang kentut? Ngaku. Ayo cepat. Kalau kentut ngaku. Jangan sampai gak ngaku. Ayo siapa yang? Lantaran Ubaidung ngaku, polisi nangtung. Saya polisi. Kemudian dia hakim. Saya juga hakim. Coba segera. Siapa yang tadi kentut? Ngaku. Ubaidung ngaku. Cek polisi. Ayo sumpah. Sumpah seorang-seorang. Hah? Demi Allah, saya tidak kentut. Ini, demi Allah, saya tidak kentut. Ini, demi Allah. Jajaran kahiji disumpah kabeh. Jajaran kedua, demi Allah, saya tidak kentut. Jajaran katilu gitu kene. Tidak ada yang kentut ini, cek polisi. Ula-ula imam. Akhirnya imam ditanya, Pak Kiai, mohon maaf, ini semua siap sumpah semua. Dia berani sumpah demi Allah tidak kentut. Bagaimana Pak Kiai? Kiai kentut apa enggak? Enggak, sekiranya. Ini yang lain mah tegap-tegap demi Allah tidak kentut. Demi Allah tidak kentut. Bagaimana Kiai? Demi Allah lah, sekiranya. Saya juga enggak kentut lah, sekiranya. Horenganan imam nu itu. Tah, jadi imam nu baheula tegap teh ya. Kuari ba barang jadi DPR nyana bisa membohongi diri. Jadi kuari ba demi Allah lah, enggak juga saya juga. Beda kan ai makmum demi Allah saya tidak kentut. Demi Allah saya tidak kentut. Ai imam sama enggak lah. Polisi kan geus jaho. Yes, iya itu kan jadi wae. Menya setan hitut. Tuh kan kajauhan. Nah, ieu dongeng Gus Dur bisa aja sabaksudan lainna naon. Kiai ketika eureun jadi kiaina jadi DPR bisa membohongi diri, sumpah nangis ngabohongan diri sorangan. Penggalian diri da nutup boro-boro jang batur, mana nu percaya ku ari ka kiai nu aya di DPR teuk-teuk ceulieu. Mana nu percaya ku ari ka kiai nu aya di MPR teuk-teuk ceulieu. Sebab lawan Gus Dur geus kagambarkeun model tadi. Nyana nu hitut, nyana nu sumpah. Galos. Maksud saya kentut. Padahal jadi itu. Itu ya. Itu sebagai gambaran. Teu kudu di DPR bae. Di MUI ge sarua, teu kudu di MUI bae, di tukang kebo ge sarua. Sarua lah. Pokona mah tukang karung mah teu biangna teh mah. Biang bohong teh mah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah ieu nu hese ge ieu menggali. Sedengkeun deuk gagali sumur kudu ahlina. Deuk gagali di Citorek emas kudu ahlina. Deuk gagali tuh di Sulawesi tentang batu bara, Kalimantan batu bara kudu ahlina. Komo ieu deuk ngagali sesuatu nu terpendam. Naon? Ieu hak nu aya di kolbu, iyalah nu aya di kolbu. Naon? Sifat ilahiyah, kepangeranan, pengertian. Artinya pengakuan bahwa pangeran teh Allah. Saha nu ngagali eta lamun lain kiai? Nu ngagali pangeran teh Allah, kiai diperuntukkan ku Gusti Allah ka dunia. Selain nabi, penerusna warasatul anbiya. Ialah para aulia-aulia Allah, para kiai, nu mantak luhurna kiai, kunaon eta?
batur mah gagali sumur hayang cai, batur mah gagali teh gagali tanah hayang emas, batur mah gagali teh gagali tanah hayang batu bara jeung logam-logam nu sejenna urusanna dunia. Tapi kiai mah menggali kolbu manusia supaya mengaku pangeran teh Allah mahal jasa. Sanggeus sedang ngarti pangeran Allah teh aya syariatna dituntun ku kiai teh. Ya Allah, mahal amat makna kiai. Sanggeus dituntun melalui syariat, dituntun ku kiai teh supaya muantap keyakinanana melalui ilmu thariqah. Tuntun ku kiai. Makna kiai teh lain sambarangan lantaran endek nyalametkeun manusia di seuneu neraka nu lawang sorgana geus dipersiapkeun sakumaha tadi. Asal bisa, ya ayuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kiai mah lamun deuk maot, tapi kiaina lain kiai nu DPR tadi tah. Lain kiai anu osok ngagigiring kebo lain. Lain ya. Lain kiai anu osok kalkum lain. Ah, tambah kiai monyet gitu. Tah, kiai emang kumaha gitu. Di Al-Qur'an tadi geus dijelaskeun. Ketika berbaring kieu urang teh nyao bakalna tek lapoek. Aya suara. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Diomongkeun tete irji'i, nafsu balik maneh ka pangeran maneh. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Saat etala sang kiai belah dituna mawali lantaran geus aya suara ngan hese dicaritakeunana suara eta mah nu nyaho Imam Ghazali, nu nyaho Tuan Syekh Abdul Qadir, nu nyaho sederetan wali-wali Allah anu kula mangan sakadana nyampaikeun hungkul. Tah, begitu irji'i ila rabbiki di hari tata sang kiai mah pepegatan jeung dunia teu hayang aing kana dunia, pepegatan jeung makhluk teu hayang aing jeung makhluk. Keur masa hirupna mah teu pati bisa, tapi ketika geus aya suara, "Pedi, siap. Irji'i balik sia ka ditu. Ka kuburan. Nolong sia sorangan." Lain deui, lain kiai masalahna ieu mah. Sesemperan di ditu. Di mana tadi? Solear. Atuh moal tapi kiai mah Kendor Jaya. Irji'i. Entah diteruskan Pak Go. Kididi irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Langsung tah loba jelema nu diangkat jadi kekasih Allah teh deuk sakarang. Lantaran ngadenge irji'i ila rabbiki. Aing teh teu bisa keur hirup mah. Tapi aya sen irji'i ila rabbik radiyatan mardiyah. Saat eta ditunggu ku malaikat begitu plas eueuh di jero hatena. Fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Dicabut nyawana geus eueuh karesep kana dunia. Keuntungan santri, keuntungan ustad, keuntungan kiai. Masya Allah, sebab nyana naon diperuntukkan ku Gusti Allah jangan gali kolbu-kolbu manusia. Nah, naon coba dalilna? Tah pondok pesantren. Naon coba dalilna? Tuh majelis taklim. Naon coba dalilna? Eta murid-murid santerona. Eta teh hasil galian-galian daripada kiai. Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun guru-guru urang ngagali diri urang, utat tadina teh nyaho ka mubtada jadi nyaho, utat tadina teh nyaho ka fa'il jadi nyaho. Urusan maca belah dieuna, urusan syariat sasaratan jeung rurukun belah dituna terus, bahkan dituntun urang soal zikir nu mantep ka Gusti Allah. Ieu nu mahalna. Moal aya di sakolaan, moal aya di pendidikan-pendidikan prawira. Dasar urang mah teu ngaji meureunna teu sakola. Naon coba sakola luhur naon ngaranna? Universitas. Ye, odob sia. Aing mah keur nyaritakeun tentara, polisi tah.
Daun sakola anak ngarana. Cih. Tujak tunjuk. Bodoh dibawa ke kalangan. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Belum ada ceritakan teh. Betapa untungnya jadi seorang kiai sebab nyana penggali-penggali kolbu-kolbu urang. Muridna, tetanggana jeung sajabana. Modalna urang asal cinta ka ahli Allah, urang bakal dihijikeun jeung maranehanna walaupun teu datang. Karena naon nu dimaksud? Ya penting urang ngahiji teh modal kos kieu urang. Ya Allah ya Rabbi, ieu teh urang teh tanda cinta urang teh ka ahli Allah, geus dihijikeun. Nah, nu tadi teh eta teh aya babun nahyan syahawat. Teu bisa urang, tapi hulu urangna bisa. Engke kapan kieu ca Kangjeng Nabi teh? Hei, kiai ka dieu. Hei ka dieu. Aya naon? Ulah ka ka surga maneh teangan heula murid-murid. Hei, sanu ngaku murid ka sia. Keheula aing mah dibere tilok pun ku sia. Pokona mah moal wakai. Iya, si kiai teh geus aya eskana kudu ka surga lawangna geus jelas. Tapi cak Kangjeng Nabi, ulah waka berangkat, teangan dalam murid. Keuntungan nana didinya orang boga keyakinan, masya Allah. Ngecak Kangjeng Nabi, ke teangan kula. Di mana cak Siti Fatimah? Teangan di dua tempat, hiji di Mizan, nomor kedua di Sirot. Sakitu baik nges teangan. Nah eta Kangjeng Nabi te mere mandat ke para aulia-aulia Allah. Mere mandat ke para ulama-ulama solihin. Nah, ialah keuntungan anak murid-murid anu benar-benar cinta mahabbah ka ahli Allah. Di dunia na urang mah biasa bae ibadah, tapi di akhirat na digupai ku guru ku ahli Allah. Ih sia mah geura cicing leunan. Henteu aing mah henteu. Tah ka dieu leungeun geuning ka dieu ka dieu geuning beres kabeh. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah, nikmatnya luar biasa. Ketika orang dihijikan jeung ahli-ahli Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi orang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sa'iri. Kos kitulah tuh nya. Bab santri mah kan di dunyana lebih pikasrieun sareng santri mah. Okos hebat padahal henteu. Santri okos itu teh hebat padahal hebat. Satu ketika aya jelema ribut di lapangan main bola. Lantaran eta teh tadi meureun offset. Hah, dilangsungkeun wae. Ribut lah. Wah, ribut gelut. Langsung santri bahkan terundang sebab jana aya amar ma'ruf nahi munkar. Be, komoran cisoka mah. Atuh pelor beak pantem. Datang ke bengkel sepeda baringungeun ge. Kekurangan pelor. Aduh ya Allah ya Rabb. Nah, si santri langsung mau pisah, jangan ribut. Pisah, jangan ribut. Aya jelema gregetan biasa pan ka santri, leutik-leutik sia. Leutik kene sia geus misa-misa keneu kieu, langsung blati. Cek, potong blati. Blati potong. Buh. Cak jawara lalagaan budak santri. Datang ka potong kieu. Langsung kaget. Sama-sama, ayo santri siap. Ayo ngepotong tak belati tak. Nginggir siap guys, bahaya siap, bahaya, bahaya. Mas, langsung tuak cak, Alhamdulillah. Langsung babaturan darah ratang. Siap hebat amat, nyawa ayo hebat nyonte. Padahal siap itu belati bisa potong. Aing pan letik, maka samping bodek. Jadi iya no bodek teh iya tak. Jadi belatinya nanti lain kabutnya. Aing itu tak kabubundelan anak. Ku batur pajar hebat bae aing. Geus lolo omong geus pokona mah hebat bae aing lah. Jadi jelema katipu. Mentak ge awewe ge loba katipu ku santri. Pajar loba duit tah padahal henteu. Ngan ku lantaran awewe na de ge lain hayang duit nya mah hayang ge sorga bae. Ye. Dasar rasia mah teu mondok. Atuh kami mah mondok sih. Mendek awewe na ge atuh geus kieu meureunan geus takdir ilahi cek kitu.
pasrah nyetlah pagahan kula belah. Oh ge langsung menta di pagahan ka salakina. Ayo. Pagahan jadi naon heula tu cenah ka amil. Langsung ilaman lawan mila pinuh itu amilin. Ngomong pamajikan ilaman lawan hartina naon ka? Hartina waruhan sira mohotoger muhayan sanyana pirang-pirang amil jumlahna 100. Deh, kakula doang meureun 100. Kanu sajian mah buat jeung 100 doang teh hisep kitu awas gaji si kitu. Jadi pamajikan ge bingungan ka santri dah. Kakak mah 100 ge kakula meureun. Kanu sajian mah buat 50. Ai sia mah imah ti dituna, henteu lah moal aing moal ngaji lah. Jadi panghese-hesena cak almarhum abah. Abah ge ti kiprawira. Eta boga santri nu hese teh pamajikan. Maksudna ngajar pamajikan tilok nurut heran. Nu sejen mah narurut kabeh eta buktina dah. Ambil 100 bae. Lah kakula doang ngeureun. Nu sejen mah nya 50 ngeureun. Enggak, ngaji ngadatang ka dinya doang. Nah, iyalah urang lamun boga pamajikan-pamajikanna santri nikmatna luar biasa. Beh, masyaallah. Teu kudu hese urang ngadidik rukun wudu, teu kudu hese ngadidik rukun salat, teu kudu hese baca Quran. Geunaheun jasa. Urang salat ti penting Allahu Akbar pamajikan deuleuh nurutan. Ye, coba mun lain santri. Ye, tahajud ge deukeut aing bae meureun. Aweh mah kos kitu kan? Tapi lamun pada santri, masyaallah, Kak. Tungguan ka. Kunaon? Kula ge hayang milu tahajud ulah geus neng mah geus ulah tahajud geus peureum bae ngurusan anak itu ih engke kakak ka surga banyak kula ka neraka henteu ulah neng mah henteu kula mah ngilu bae milu nya Allah Akbar menang dua rakaat ngajebleh ieu dadana dibuka atuh geus kinurjaya kieu bae aing sih ieu sabenerna tahajud menang sabaraha rakaat beres. Tuh kan, tajuk cak pamajikan nah tukas sarwa ibadah ieu kan. Atuh geus aya kos kitu mah. Lu bentek aya kieu tah santri mah. Begitu nyeritakeun Pak Agul-Agul. Agul ge Bapak polisi, malam tajuk saya alhamdulillah bisa 10 rakaat hebat. Kalau itu Pak TNI saya bisa 20 rakaat mantep masyaallah. Ini pedagang saya alhamdulillah dari jam 2 sampai subuh. Bih, mantap. Pas kiai tah. Pak kiai semalam tahajud. Saya alhamdulillah urusan tahajud sih yang penting saya melek aja semalam. Sampai di mana itu? Mulai dari jam 1 sampai jam 8. Melek. Oh, melek terus saya. Kok hebat amat Pak kiai? Apa resepnya? Resepnya enggak ada apa-apa. Coba polisi tanya. Saya baca sholawat. TNI, saya ada ayat supaya kuat, alhamdulillah. Ini pedagang sama. Pak Kiai, saya mah resepnya sedikit. Telur sama madu sama jahe dikucek-kucek diminum, alhamdulillah dari jam 1 sampai jam 8 kuat. Tah tanyakeun ka nu panjawikeunna opat di jero tah. Atuh pokona mah santri mah kos itu ngomongna batur mah kuat salat geuna mah kuat eta. Mendek lo bakal tipu ku santri mah. Tuh kan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun kahirupan santri model aneh resep tapi pikasebeleun. Mendek bangsa polisi, TNI nya nanti bingungin ka santri mah. Anu sekolah anu teu pernah mengetahui tentang santri bingung. Kakula gesok nanya, "Pak Kiai, santri ada berapa?" Di situ nanya-nanya mau mondok apa enggak sih? Enggak, cuma nanya aja, enggak usah lah, enggak usah nanya-nanya. Pokoknya santri mah puyeng. Emang kenapa? Santri saya ini rekenannya mah tulisannya ada 1000, tapi kalau saya manggil mau kerja 5 juga susah. Santri mah kos itu. Beh, tapi lamun deuk nyalaten, pah. Masyaallah. Isi ngamurudul ki budak. Santri aing kabeh teh lain. Ya kari.
Nah, mata mual kahartian. Jelema nu teu mondok nyaritakeun pondok pesantren, nyaritakeun santri mual kaharti. Urang nyaritakeun santri sote jeung santri. Atawa lingkungan santri pada cisok mah aja santri kabeh. Santri kabeh lah. Aya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Nu lain santrina. Nah, ieulah kahirupan santri. Sederhana di bawah sederhana. Secara lahiriah tetapi lantaran guruna ditugaskan ku Gusti Allah untuk menggali kolbuna, berarti secara maknawina santri adalah penduduk surga. Masyaallah. Ulah amin tu sih jalan santri. Jeh. Ah. Jadi aku sih mah teu pernah. Pokoknya nu teu pernah mondok mah teu nyaho, nu teu pernah nyansen teu nyaho. Teu nyaho cai diseduhkeun ka kerak kaya nginum jasa judi inum lok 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 be tata di dakarak bondok kuru meunang sabulan bah ulah ditimbang lain tuh cai kerak eta. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kakarak datang ka sabaraha lawang masih kene aya 3 lawang deui insyaallah. Dua lawang deui, wah, iya waktu leges samporet, iya masa kadar bahwa Allah ngutus Nabi diperlukan jang umat. Kitulah sunnatullah, Allah ngutus ulama warasatul anbiya, Allah ngutus ulama-ulama tergantung martabat-martabat ulama. Nah, nu jelas diutus ku Gusti Allah. Jangan ngagali kolbu-kolbu manusia. Lamun ngagali emas rintanganna luar biasa. Ngagali batu bara pohara rintanganna. Ngagali sumur rintanganna. Komo ngagali kolbu. Nu mantak lain lalagaan perjuangan seorang kiai. Sampaikan ke ayah pondok pesantren bertahan, majlis taklim bertahan. Muridna alhamdulillah aya anu geus bisa ngamalkeun, eta berarti geus hasil berjuang. Rintangan-rintangan geus dilalui ku manehanna. Lain lalagaan loba anu tigese jadi kiai teh. Loba anu tisoledat jadi kiai. Menghadapi rintangan-rintangan anu beuh lain lalagaan rintangan-rintangan anu. Duh bata kurang doakeun mudah-mudahan para kiai dibere talaleger. Dibere kuat istiqomahna, dibere kuat keyakinanana, dibere mantap keyakinanana ka Gusti Allah. Santrina sarwa mudah-mudahan dibere istiqomah, dibere hasil maksud, dibere ilmu anu manfaat, dibere bisa ngamalkeunana kitu keneh masyarakat-masyarakat takwa beh. Mudah-mudahan dibere cinta ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta ka para aulia Allah, cinta ka para ulama-ulama, kabelah dina cinta ka para santri-santri. Terakhir urang doakeun almarhum almagfurlah batur kula para sok lalagaan itu kene atuh naon ngarasa luhureun tetapi akrab alhamdulillah cilongok saat-saat anu dipentingkeun nyana datang. Kitu kene kula pernah ka dieu nikahkeun terbayang bahasa-bahasa jeung tingkah-tingkahna jeung keakrabanana tanpa aya sekat antara khususna kaula jeung anjeunna. Urang doakeun mudah-mudahan sakabeh dosana dihampura ku Gusti Allah, dilegakeun, dicaangkeun di kuburanana, tarima amal ibadahna ku Gusti Allah, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berikut istri tercinta anu geus leuwih ti heula. Kitu kene guru-guru urang mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana tur dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu ditinggalkeunana mudah-mudahan dibere sabar jeung tawakal. Urang kabehan hadir di dieu khususna umumna muslimin muslimat mudah-mudahan husnul khotimah. Barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
cekapkan sakit tuha pun tentina samudaya kelepatan sarang kakirangan anaknya. Doakan sim kuring nggak doakan kasadaya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina wa sahbi sayyidina rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhadai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadl minallahi wa kafa billahi alima. وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.